Gula, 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 gula. Gula, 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 gula. Ayo nang euy tawaran euy ah. Mang gula, Mang. Jalma aing ngalin gula. Aji galak geuning jalma teh euy. Ya maksud teh ngawaran gula, iya iya meser gula moal amang. Gula naon eta? Gula amis, gula amis. Oh, gula mah di mana-mana ge amis. Maksud teh gula naon? Gula kawung, gula kalapa. Oh, gula kawung. Asli emang kecil amis gula kawung. Tah. Sabaraha eta sakilona? 10 on sakilo mah. Ki maksudnya saparos sabaraha? Saparos mah sabungkus sakieu tah. Teh maksudnya hargana sabaraha? Oh, hargana 25 sakieu teh saparos sabungkus. 25 murah. Lah mah teh geus dibeli kurang 20.000 sabungkus. Yo, mang itu geus puguh gula teh amisnya. Varia oge puguhna pahit tara ditawar. Geus puguh pahit tara ditawar, ya gula geus puguh amis. Sok 25. Eta mah geus puguh varia mah pahit. Heuh, ya gula geus puguh amis. Geus kop lah. Mun teh beli sabungkusan hiji 25 mun rek diborong kabeh 10 tok 250. Sarua keneh sakitu hargana. Geus kop atuh aya deung masa kuat kieu duitna kayeun.